Hujan anu ngecirek sarta drainase anu goreng ngabalukarkeun kantor Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Kabupaten Sumedang kakeum CA poe Senin peuting 8 Maret 2021. Najan kitu pagawena mampu nyalamatkeun arsip penting sarta barang sejena. Kantor Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Kabupaten Sumedang di Jalan Pangeran Kornel anu kakeum caah tepi ka satu eureun anu sawawa. Najan kitu pagawena mampu nyalametkeun arsip penting sarta barang sejena samemeh cai asup ka rohangan kantor dinas. Sekretaris Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Kabupaten Sumedang, Rudi Suprayogi ngeceskin, caah geus karandapan keur anu sakitu kalina satan rajang eta kantor. Caah dirong karandapan alatan drainase anu goreng, sangkan teu mampu nahan debit cai, alatan hujan anu ngecerek di eta leuweuk. Kami antisipasi dari sebelumnya juga artinya kabel-kabel dan sebagainya itu teman-teman udah apa dinaikin gitu ya, sudah dinaikin itu gitu, terutama yang kabel-kabel listrik kaitannya. Sanajan sakumna rohangan kakeum caah, tapi pihak dinas nyendekeun eta kajadian moal tepi ka ngagejed pangladen ancokeuneun masyarakat. Caah ngabalukarkeun rohangan kantor kakeum sarta ngeum Jalan Pangeran Kornel anu mangrupa jalan nasional anu ngahubungkeun Bandung jeung Cirebon. Informasi terakhir kita dapatkan ada 9 titik. 9 titik ya, Pak? Ya, 9 titik. Mudah-mudahan tidak berkembang lagi. Tapi rekan-rekan di daerah mereka dibantu dengan relawannya tentu sudah siap-siap. Sejuruning itu pihak BPBD Kabupaten Sumedang ngeceskeun salapan leuweuk di Kabupaten Sumedang kacaahan dina poe anu sarua. Minangka tarekah pikeun urang caah, petugas di Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kabupaten Sumedang satekah polah nyedot cai ngagunakeun kompa cai khusus. Diki Guntara, Bandung TV.